Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad, ayeuna teh nincak bagian kasalapan. Para mitra kaum dangu, Prabu Begu Ireng make jeung ngareret heula ka panitra nagara urah nyatet hasil sidang, tapi salawasna panitra geus siap ngalaksanakeun tugasna, ukur eungeuk minangka mere isarah ka Kangjeng Prabu manehna tara yeuh make jeung balang. Kawajiban anika nu kahiji Salhapi, cik Prabu Begu Ireng bari neuteup seukeut ka Salhapi. Sakumaha nu tadi geus ditepikeun Andika kudu luntat imah. Saban-saban malam Salasa Pahing jeung dina malam Jumah Kaliwon bari kudu tuluy ngurilingan lembur. Ulah poho Salhapi, kudu make baju nungke ku Nyimas Dewi Laraswati dibikeun ka Andika. Sebutkeun eta baju-baju hikmah, baju kasakten ti nagara kahuripan, membaris ngadatangkeun dunya barana, pikeun kahirupan Andika, luyu jeung nu dipenta ka kawula. Bungah-bunga ngangsal hapi cedok di nyembah baringan hunkeun. Undangu ti malah engkana si piula asrama Prabu, kali dia tahu nyuk seunuhun laksa ketika bingahan. Panajaji si Mahdi di subadanan kusalira rama Prabu teh. Kok nak meniku bisa pisan? Kaula salawasna tara ngawalkeun naon rupa nu dipenta ku bangsa Andika Salhapi. Asal sakabeh pasaratan katut kawajiban ti kaula dilaksanakeun. Dah kawajiban diri Andika, lamun geus aya di lembur minangka kawajiban nu kadua nyaeta. Cek Prabu Begu Ireng bari neuteup seukeut, tapi kana hate Salhapi juara tung saharita. Naon kawajiban jeung si Mauji teh nuhun anu kadua perkawis teh lamun Prabu? Salhapi gancang tumanya. Saban taun dina mangsana bulan keur purnama, Andika kudu seba ka kaula Salhapi. Temal Prabu tanes naker. Dawuh ti malan Rama Prabu perkawis seba saubamina jeung si Mabdi parantos janten jalmi nu jagut. Perkawis nu gambil mae kandun meser sapi kandun milari mun ning kandun nungdun kitu. Lain eta nu dipikahayang ku kaula Salhapi. Kaula teu butuh ku ume, teu hayang sapi atawa kebo, tapi kaula hayang manusia Salhapi. Hayang nyawa manusia nu dijieun seba ku Andika. Ana siak teh para mitra, beungeut Salhapi jo nyiak pias kone asli anu kakara hudang gering. Rewas bin kaget ngadenge pamenta Sang Prabu anu teu kungsi ka sawang ti anggarna. Seba ku nyawa manusia? Tanyana di jero hate Salhapi bari bulu punuk mageus ting puriding ku nyawangna oge. Cidah, ka. Ari sugan aing teh ukur nyebakeun mae atawa sapi atawa muni. Si horeng teh kudu ku manusia cenehna. Aduh. Asa pirah ku lamun kudu nyebakeun si itok kana mana madu. Nyage goreng dodong, sih, atuh jaman iku heman ka salaki manina mah. Hei. Nah, make kudu bingung, bisa we aing nyebakeun jalma manusia jeung. Upamana nyar heula badega, lamun aing geus boga imah gedong. Atuh geus boga pausahaan bisa dipake pamining. Hayeuh. Mangke we, nah saya teh ing berinya oge. Nyar badega mah asal dibere gaji gede. Moal teu haribeut kudu teureuyeun geus weh sanguan. Nya satu tasna boga pikiran kitu gancangna carita para mitra. Salhapi nyanggupan naon rupa nu jadi kawajiban dirina.
lamun geus jadi jalma jegud, pok nemal ka Prabu Begu Ireng kalawan teuning ludeung. Teu pina jamel Rama Prabu, cung. Kana naon rupi berkawis anu janten kawajiban si abdi, tinangtos bade diastokeun pisan kitu. Kaula percaya Salhapi. Kaula percaya ka Anika baris bisa ngalaksanakeunana. Tah lamun kitu ieu sidang dianggap geus rengse, turta geus lekasan. Bisi deuk balik heula ka kaputren kaula mere idin ka Anika. Tarima baju hikmah ti Nyimas Dewi Laraswati. Lamun geus katarima Anika kudu gancang-gancang ini ti jero nagara kahuripan kitu tah Salhapi, Salhapi. Ceuk Prabu Gu Ireng minangka panutup acara sidang. Dewi Laraswati nu tibaranggek diuk teu kungsi milu cacarita. Katemong meninguyung para mitra. Nya saorana atuh bakal paturay jeung salaki nu keur memejehna ka mumeut. Asa jararauh paninengan. Lekasan sidang nu diluuhan ku para hulwalang nagara kahuripan. Salhapi katut Dewi Laraswati gancang baralik deui ka jero kaputren. Tapi tangtuna oge teu bisa sosonoan heula. Bubuhan waktu kacida samporetna. Salhapi kudu geus ingkah ti jero nagara. Anyog ka kaputren jol gabrug bae Dewi Laraswati ngarangkul ka Salhapi. Bari ceurik pertana sedih pok manehna ngomong. Kang Salhapi, puku janing hate abdi nitih wanci nu mustari urang kedah paturay kakang. Sayaktos namah abdi teh alim dikantunkeun ku salira teh Kang Salhapi. Nanging galah dikumaha atuh. Undang-undang nagara teu tiasa dirempak ku sakumna pangeusieun nagara Kang Salhapi. Gap dampalengeun Salhapi kana sirah pamajikanana. Lir ibarat Romeo keur ngaregregan hate Juliet. Buuk Dewi Laraswati heug diusapan gerendeng ngomong rada ngagerendeng kapangaruhan kumang sarek paturay tini. Jojoh teh Inggris panutan manah kakak. Danget ieu urang teh bet kedah paturay cineung cun. Nanging saur Prabu sabda raja kitu teu tiasa dibantah sanes. Ku kituna mugi manah anjeun masih ngregreg. Kaban urang teh tiasa keun sanes wajabang saban wengi salah sasareng Jumaah. Tos geulis tos ulah miceunan citangis warina oge. Anggur imut anu manis mekelan diri kakang. Wangsul heula kalembur cikijang tah kitu. Pokna bari celengok celengok. Nyuman tarang Dewi Laraswati tuluy mapae kana panona kenca katuhu. Kawas rek ngaletakan cipanon ingkang geureuha tuluy turun kana irung nu kubung-kubungan. Turun duka teh ingkana nanahaon Salhapi geus teu ingeteun. Memeh mulang ku Dewi Laraswati Salhapi di papadonan. Sajabati kitu dibakelan baju anu warnana bodas. Salhapi jol ras inget wae kana kaen boe nu diteundeun leuwih batu lempar gigireun kuburan. Kubah dawung mangsa manehna aya di makam. Jadi kain boe teh keur pibajuan aing geuning. Ceuk rentes hatena tapi teu kebak. Dewi Laraswati geus ngomong manten. Mugi kakang ulah lali kana naon rupi kawajiban anu tadi ku ama didugikeun. Ceuk Dewi Laraswati bari muntangan tak-tak Salhapi. Ih, kan tenan we atuh geulis. Kakang mah moal dugi ka hilap atuh. Nyaeta saban malam Salasa Pahing sareng malam Jumaah Kaliwon. Kakang kedah lungsur ti bumi. Oh, leres geulis ku kakang bade dilaksanakeun. Samali bade diestokeun pisan. Nanging kedah ngaraksukan ieu nya kakangnya. Ieu nu ku ama disebatkeun raksukan hikmah teh. Raksukan nu baris ngadongkapkeun dunya barana nu dipikal palay ku kakang. Aduh nuhun geulis, aduh nuhun. Kanya kaheman anjeun ka kakang anu sakitu hemana nu sakitu nyaana. Kakang ngahaturkeun rebo nuhun laksa keti kabingahan anu mana diri anu geulis kacida abi kahemana ka kakang tak itu. Tema Salhapi bari celengok para mitra sadaya nyium tarang Dewi Laraswati. Salhapi boroning inget ka nyitok mah boroning ingeteun. Baju hikmah anu dibikeun ku Dewi Laraswati geus rek dipake pisan. Kaburu dihulag manten. Aduh kakang,
tekenging sawaga wayah nganggo irak sukante arisanes dina waktosna mah. Kapan kedah dina wengi salah sapahing sareng wengi Jumaah Kaliwon wungkul? Cek Dewi Laraswati, bari setengah ngajewang baju hikmah anu rek dipake ku salakina. Sok sanajan rasa hemeng salhapi teu loba tatanya deui. Gancangna tumanya ka Dewi Laraswati bisi aya perkara nu kaliwat nu teu ditepikeun ka manehanana pokna teh. Dewi Laraswati bojo kakang anu mencengis. Bok bilih bae aya perkawis anu sanes nu kalangkung mangga. Engga geura dugikeun ka kakang geuris sadeacana urang badurai dineung kidung. Dewi Laraswati pikeun sawatara kedapan mah ngadon ngahuleng. Bari rada kurang kerung tungtung halis meh patepung siri. Keura meres pikiranana nginget-nginget. Bisi wae aya perkara nu kaliwat nu bari ngadatangkeun bancang pakewuh ka salakina. Geus kitu kakara nemrakeun. Kalawan dari anaker. Asa nama parantos cekap kakang didugikeun sadayana oge. Mung anu utamina mah ulah panganguran nganggo yeurak sukan saupami sanes dina waktosna. Nu parantos dicangtoskeun kakang, aya aya ketah nu kalangkung. Cik Dewi Laraswati bari kawas anu leuwas. Pedah perkara anu kawilang penting eta dibejakeun ka salakina. Oh, perkawis naon geuris? Bumi kakang nu ayeuna sok sanaos sakumaha alitna upami bae heureut nanging angger kedah ngayagikeun pangkeng kanggo urang sosonoan. Saupami abdi dongkap kakang dilebet pangkeng ulah caraang cekap ku nyengecempor anu cahayana reyem-reyem. Ulah lali di karesep abdi teu benten ti ama Prabu. Cek Dewi Laraswati bari ngadila kurunyud sebelah kate salahapi kawas ngurunyud. Cacak dilak lai dilak beben. Kapan digeus jadi pamajikanana sorangan? Keleter awak salhapi ngeleter aya pangaruh hayang nyacapkeun bila kasono. Pikeun anu panungtungan. Dageus teu tatapasini dengan gabrug ngarangkul awak Dewi Laraswati. Bibir geus monyong-monyong we para mitra. Nyosor teh. Nyosor. Karek naon cenah para wargi sadaya? Ngan barang celengok kalayang rarasan salhapi awak najol kumalayang kamadia gantang. Kawas nukungsi kasorang baheula dina mangsa mungaran manehna nyaba ka alam sejen teh. Katenyona ku salhapi sing sarwa enak anu saumur dumelah can kungsi nyaksian. Barang celengok salhapi rek ngagalentoran pamajikanana. Na atuh ari geduk teh hunduna tidagor kana barang teuas. Gancang manehna beuntak da tita tadi mah bari peureum teh. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Kumaha tu para mitra salapi harita. Ana breh teh gebeg salapi ngagebeg si horeng si mana horeng. Untuna tidak gor kena tangkal kucia anu keur ditatangkeup keur kitu teh aya nu nyakakak nyengsirikeun bari ditema ku omongan bangun ngageuheuykeun. Nyane teh nanaonan jalu buat kalah nyuman tangkal kucia geuningan. Tamureunya keur ingat ka Nyimas Dewi Laraswati nya. Salhapi gancang ngalieuh kana breh teh. Bah dawung geus aya di dinya bari silat tutug nyang hareup ka palebah kuburan teh. Heuh, ning ngabah tos aya di dieu? Tanya Salhapi heran. Nya jalu cita tadi gula abah geus ngalelengkut we ngadagua nyane. Nyaho nya ayeuna waktuna nyane kudu balik ka alam manusia. Hayu teh baju hikmah meureunnya. Di dinya Mas Dewi Laraswati lih. Bah dawung tumanya bari nerengteg. Cumuhun bah jemun bojo. Tema salhapi reus. Kumaha jalu? Bah dawung tumanya bari nyerenge. Rada kerang kerung bubuhan canyaho kana kawana losna salhapi malik tumanya. Perkawis naon kaya gitu mah? Eta oleng panganten tia jalu. Wah bama isa gala-gala tia. Asik bah. Tema salhapi rada ngalengi-lemes. Nya era kueta kuncen. Tapi bet kumolebat deui mangsa keur oleng panganten jeung Dewi Laraswati. Nu ceuk hijiranana meni asa ku ngajorelat naker.
salhapi teu sadar samalah bisa disebutkeun poékeun. Lamun sanyana geus ninggalkeun lemur meh panceng kana 2 bulan, teu nyaho nyitok masaban poé gawe nangan lengo deui lengo deui. Nempoan buruan ngarep-ngarep anu bulang ti tempat nu jauh gurajol-gurajol. Samalah salhapi teu nyahoeun lamun dina mangsa eta kirasta awakna geus kari tulang jeung kulit. Barang jual dari kalemur kirasta tului gering nangtu ngelang layu. Awak dirorongkong hirup saban waktu gawengan sasar jeng sasar wai. Walah wah weleh weh gogor wokan pajar tecenaya bagong abus kajero pangkeng. Satu tas diurukan di kubah dawu. Anu jero-jero namah ngawawadian perkara nubis di tepikin. Bohku Prabu Begu Ireng, bohku Dewi Laraswati. Nyasal hapi amitan rek mula. Duit nu katarima ti kirasta memeh bulang ti heula ku salhapi di katampana teh ditiba katampa deui tibah dawu pangpang nama diperlukeun keur ongkos balik ka lembur lantaran sok sanajan geus boga baju hikmah acan datang mangsa bisa ngarabuan dunya barana ka malam Salasa Pahing atawa malam Jumah Kaliwon kawilang lila keneh nyanajan hatena geus kumejot hayang geura nyaksian kunyudan duit anu wareuteu atawa perhiasan murub mubiar tina emas katut inten berlian salhapi bati ngawayahnakeun maneh ningalkeun imah Bah Dawung leumpang ngincid rada rurusuhan bakating ku geus hayang geura anyong ka lembur nepi ka poho ka kuncen anu ngawaskeun ti buruan imahna bari nyereng salhapi teu kungsi ngajak sasalaman heula leos we indit harita teh para mitra kawas nu teu boga acara pisan tapi ku Bah Dawung teu dipake pikiran kalah kawas bungah balad anyar teh baris namahan seba ka Prabu Begu Ireng sangkan pancen jadi kuncen nusanyan minangka hukuman kadiri manehna tereh lekasan tekudu dicatur saparat lalampahan salhapi pasosorena anyong ka Cikijang. Uguh we nyitok barang sero gabrug ngarangkul. Gaur cerik bari midangdam tatanga-tatangana oge eueuh nu teu daratang. Ngabagiakeun bari mawa kaheran. Salhapi nyaba meni ampleng-amplengan sedeng kirasta geus balik ti heula bari tuluy gering parna. Natas ti mana tukang hapi teh ieu? Meni sok kahariwangkeun kuring mah. Cek nyitok sabut ngarangkulan awak salakin. Oh. Ali si lain deh si Hapi. Nah si atas di mana dulu? Tanya Ki Wasda bari miluan emrom. Bangun anu haroream dirangkulan kunyi itok hari geus ngasaan dirangkulan kunu gelis mah. Bari rada malieus pok salhapi nemala. Ih, ari sagala rupa teh nya nyawa itok. Kabaruin teh balik usaha dulu. Usaha teh di mana tukang Hapi meni ampleng-amplengan pisan. Wah boga di pamajikan meureunnya. Aku si aku. Nyitok boga timuru. Ih, ngumadang ladang usaha beak dipake ongkos. Ayah, berorah make kabajak nyanu meuy. Nyari kaya mah uing geus bina di batu ladungan geuleuy. Kudu di mana horeng aduh jeung barawa ladang. Teh masal hapi sangeunahna. Aki Wasda nying sirikin oge dan nepi ka salawak bakating ku geus dihuntuan. Kagugu ku omongan salhapi anu majar teh cenah ari parebah ka hayang mah teu beda jeung lalaki sejen. Kagugu teh hayang seuri ngadengkeun carita salhapi. Heuleut sawatara jongjongan nyitok geus leler deui ceurikna. Sok sanajan masih keneh boga timuru kanu jadi salaki wuri-wuri manehna ngampleng-amplengan. Bari balik ngalinggincing kawasan haroream lamun ku manehna diajak paguneman. Tapi salhapi meniku kekeh ngangles kekepehan para mitra. Malah mah mari nyarita. Ijo. Iye. Cing aduh nyane teh sing rinti ari salaki balik teh. Leuwih mah hayo kalah ka timuruan. Mana sih nawing teh gaji gede aduh. Ari balik ngalinggincing. Nya kahati we euy. Timuruan oge meureunnya. Ari mah aban karuhan jadi salaki teh usahana. Cen karuhan gede gaji ngalin. Nanti enak ku batul gitu. Banyak nyaki. Cik salhapi bari ditungtungan kutumanya ke Aki Wasda. Aki-aki taweh woh para wargi geus cekot-cikot. Meniku gasir naker nemalan ka salhapi.
Iya, oh, aduh, jauh, ulah waka nuling kasaraki, makai jengah nung segala lupa nyai. Kapan ini tau ke bebe ya, dek walang siar dari lagi. Nyetaki, mata kuring buka curiga oge bongan we, nu jadi salakina. Temawa naon-naon, atuh mah nya balang siar balik ngali gincing. Kapan goreng-goreng naoge kasebut tas usaha, kudu mawa beureun jajan-jajanan wae mah. Paling seutikna goreng dage mah mawa. Moal nepi ka teu mawa atuh meureun biasana oge. Ditok sidik mung disalahkeun. Atuh salahapi geus puguheun moal daek dibalaka. Naon rupa nu dicepikeun ku Prabu Begu Ireng meninong toreng dina pangdenge batina. Harita teh para mitra, kumaha teteup sakadang mitohati alam sejen seket ngandung ancaman baris nibankeun hukuman lamun manehna kumawani ngarempak cegahanana. Nya ari ceuk kahayang namanya itok teh ulah katutuluyan nya celeh wae salhapi. Salhapi nyodorkeun alesan anu sakira bisa katarima. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para mitra anu mulia, nya ari ceuk kahayang namanya itok teh ulah katutuluyan nya celeh bae. Salhapi nyodorkeun alesan usakira bisa katarima. Iya bungu itok. Pangna uing balik sasat bari ngali gincing teh uing teh jeung Kiras tadi gawe di pabrik sabun. Moal di tasi, nya ada dua bongkena uing memeri sisit kadal. Mincak bulan kadua pabrikna eja cenaon disebutna teh lit-lit kitu. Ingat ini mau bapak ilit cina gitu. Nah kitu hari bapak ilit teh bapak nang saha Kang Hapi? Nah bapak anu jadi dunungan? Tanya Nyi Itok bari kudaria naker. Ih hari nyane abong deui ah Itok. Lain bapak anu boga pabrik bapak ilit teh. Namun cek urang mah eta ning naon bangkrut gitu tutup pabriknya. Lantaran rugi gede gitu. Tapi kapan uing ge gaji teh teu dibere sakumaha kuduna? Sesa babayar ka warung urut dahar jeung urut ongkos beak we. Matang tosok mailo, beda uing balik teu moal duit. Ditokeun bae lah, sugan we, moal lila ge hirup urang teh, aya ronyatna euy. Cek salhapi bari harita pinuh ku kayakinan. Hirup senang bakal kalaksanakeun. Jadi jalma pangjegudna salemur Cikijang. Lain ukur susuganan wungku tapi baris ngabukti sakumaha janji Prabu Begu Ireng. Wah, meni geus paku Kang Hapi mah. Ti sajigna ini tung nepi ka ayeuna geus balik deui. Gawe ngan sugan jeung sugan we meureun nya. Hirup teh sugan jeung sugan, eueuh-eueuh tungtungna. Iraha atuh jeuk jadi kanyataan ye? Iraha? Ceuk Nyi Itok bari jebi nemungkeun keselna hate. Tapi harita mah para wargi salhapi kalah ka imut ngageuleunyu. Wang-wangan biur sampiung ngalang-lang kamadia gantang nyipta-nyipta jero sawatara poe deui. Jang jiti Kangjeng Prabu lainnya baris matak colohoknya itu samalah moal henteu pangisi lembur Cikidang ngarembang kadu. Aki wasda katu tatangga sejena geus barali karini itok we jeung salhapi. Anu araya di imah teh imah ngupuk anu bilikna geus barolong. Suhunanana geus ngareunteut sakalieun hujan rada badag lapur sarege kudu marongkolir orae kadu. Sok sanajan barang salhapi anyog Nyi Itok teh kajaba ti ngocomang teh bari jubah jebi nya ari geus karipaduduaan mah kaheman kanu jadi salaki temong deui. Sabot salaki keur nyaba ladang dagang daun teh meni kurik-rik demi dikumpulkeun dicengcelengankeun saeutik-saeutik. Nya lumayan aya oge pangajuna teu kurang ti 12.000 perakna. Salhapi bungah lain memeusan. Sajorelat ku manehna kapikir carana kudu dipetakeun. Sangkan mimiti boga duit. Kajaba ti boga duit teh nya tinangtu kudu ditarekahan, sangkan tatangga-tatangga teu neundeun curiga. Manehna ini tayalian tas jarah kitu basana salhapi. Sareng sena dahar nu dipayerkeun ku Nyi Itok, salhapi ngabaheuhay. Ire juragan Demang nuju ngaso beuteung najang. Awak begang oge katara botekak bubuhan beuteung anjing. Kesang morolok puguh we dahar jeung peuteung ngora dicoelkeun kana samal tarasi. Nu cabena, para mitra, lumayan. Atuh puguh meakeun dadasar warung mijure. Abong Nyi Itok di para mitra,
Namun sakalieu nyamel teh teu beda tiboga karuhun sabangsaning merak. Cabe cengek dua on sampajarkeun teh cenah teu lada kitu. Antukna jadi salah pinu katempuhan buntut maunga. Beuteungna jol mules beugeut napias. Kawas anu katajang katarajang kasakit kolera. Sok sanajan beuteung kawas patuangan juragan Demang, nyari hariguna mah siga Gamang Koromong lapur we eubeuh pujeunana. Ieu mah igaragas di Gagamang jiga dicacingeun para mitra. Beuteung bucitreuk igana ragas di Gagamang. Modelna cacingeun urang salawi teh. Bari ngeleel jeung ngacai salhapi nganaha-naha ka Nyi Itok nukeur dahar. Kawas nu mamayu teuing peda salakina datang. Teuing kunaon. Nu sidik Nyi Itok karita tembong kabungahna. Bari meus-meusret ngareretan ka salhapi nu pinuh ku rasa sono. Dok, nyanyi mah aingnya mah dihok di sabadur. Salhapi mending ngelel para mitra. Harna bet nyalahkeun kuring Kang Hapi. Kapan tiba heula ge mula geus lain sakali dua kali geus apal meureuh namun kuring nyamal teh pasti bakal ada. Oh ngari ku kitu jeung mah Itok. Tapi cing atuh aya jangkeunin ka uing mah. Tong lalala leuing geu bali naoge euy. Tapi sakeunya atuh naon sesenya euy. Ngajak jadi gering atuh deuleu. Barang ngadenge kecap gering Nyi Itok ujug-ujug kurang kerung salhapi heraneun gancang tumanya. Kunaon ieu nyanya hulang-hulang sia kurang kerung Nyi Itok? Hayo tanyana. Leuh eta meni kuraraos teuing. Kitu ka pamajikan teh nya abong kena kuring geus randut-dut kieu nya. Kawas baheula weh. Cek Nyi Itok nyereng para mitra sadaya. Harita teh para wargi sadaya. Ih. Hayu nyanya mah sia. Ah sia si bengek sia. Naon kitu? Ayo. Ayo. Heuh. Teu nyebut ngesi memang. Naon hartina ieu? Cek salhapi menipu saruana. Is moal salah deui atuh meureun. Goreng dodong geus. Tema Nyi Itok bari ngajanggil. Oh, nyanya masuk ka mana wae los, Nyi Itok. Yeuh. Ngeso teh wancana tina kecap mencenge sia. Parantoslah bari bin kabayan. Cek Nyi Itok bari ngaragamang rek ngajemel ping-ping salhapi. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Tapi salhapi ayaku tapi selir jawara newak leungeun musuh. Anu rek ngabinasa anak kerewok serenge salhapi siri. Nyi Itok buat baeud kawas nu heuheuh tapi sidik amprok jeung salaki mah sasat keur dianti-anti. Sok dikumaha geus ieu jeung. Kojah aduh Nyi, kojah sanya. Aduh, kada kuat. Cek salhapi bari ngabebengoan. Badis monyet, monyet kolot ngarenyohan. Weh, teu lucu sia. Alah, ngalucu Nyi. Cenah ceuk Nyi Itok bari tuluy ngajemel. Salhapi para mitra sadaya beuki tapis leungeun Nyi Itok dikenyang ari Nyi Itok kawas nu heuh. Awak kabawa gabru ngarangkul salhapi beuki kawas nu heuh we mah jeung guguri nyelan sagarupa. Sok padahal ceuk kahayangna mah ku salhapi teh leuwih ti dikitu. Nyamang saeta pisan pikeun sakedapan salhapi rada pohoeun ka Dewi Laraswati. Nu ditinggalkeun di nagara kahuripan, bas atas sonoeun ka pamajikan anu sok dibasakeun goreng dodong estea. Tapi memeh katutuluyan panto geus reyod teh ngareket. Berayain mukakeun di luar, salhapi katut Nyi Itok tinggurubung dareuwaseun samalah tuluy pating lalius. Era parada kapocongok kunu rek metakeun adegan panas. Nanya hoan teteh tapi kawas tuluy para sea geulingan anjeuleuh. Si horeng si mana horeng aki wasda numukakeun panto teh. Boh salhapi pon kitu di Nyi Itok taya nu lemek taya nu nyare. Lain pedah kasima pedah kapocongho pang-pang nama kareuheuleun asa kagebah. Tapi teu burung oge salhapi maksa keun emal bari kawas nu heueuh keur pasea jeung nu jadi pamajikan. Ayah jasar si Itok weh tu jaki ieu mah. Menyiku ke nyangka kuring nyandung deh. Pokna bari nyerenge.
dilak panonyi itok ngadila, biwir nurada jeding teh para mitra, ngaliwai harita teh para wargi sadaya. Iyaki itu aduh itok pamaji, kasalaki teh lain bagi akun ku kasono. Wat kalah kali pasean ngeninganan. Cek aki wasda bari unga. Pok ngomong deh bari alak ilih kana palupu. Gua aki teh tinggalin kanya wasi asana teh muahem teh tinggalin di dia mulun. Dunya weh gening di dia cing hapi pangontalkan lainnya aja. Ketara haurea menana sal hapi ngarongkong gana wasi aki wasda. Sok dibikin bari api-api muji kana gana wasi aki-aki anu ganga ganggu teh. Waduh. Buatan mana gini gana wasi lagi? Jidinya puku hapi cici batu. Menyiku kabenyalan puku hoi tekung sing harunan gen. Lumayan bukan nungkir dia bakal sok lulungan kaki deh. Nyedai ke lulut gitu munayang udut. Temalaki wasda bangun pohara bungahna. Pedah gana wasi na ayan umuji. Samalah antuk nama deker aki wasda ngajak ngadongeng ngalir ngidul ngetan ngulon tesurti cacak biwirnyi itok samutut atu salhapi sidik menigus ereke sekeng hayang gera lekasan ngan salhapi rada kaget barang aki wasda nyabit-nyabit ngaran kirasta samalah salhapi jadi ngerasa kata jinak lain hapi basa ilain ini deka bancen aja kirasta ngakin aku mangkidu. Nah, tanya ho ilaing kapan kirasta teh barang do kalabur teh dulu ngering parna euy. Samalah kiwari kawasna bae geus kaya harapan. Anak gebeng teh para mitra salhapi ngagebeng bisa takar kebeng. Kakara manehna surti naon pangna pamajikan kurang gerung barang ngadenge kecap gering teh. Kirasta dulu ngering parna kitu. Cekeun teh sate salhapi. Nalatan ku kaya jadi dulu teh ha kitu dulu ingin diapun meureun. Nah, jenukan anapan kumanehnya. Suaku penggawa pulang ngajaga lawang negara kahuripan gitu. Aduh. Wah, aduh, kumah ada muncul mani nang ucang Aceh. Oh, kejadian kabalaria, oge mau poyan ke diri aing. Jarah ke Gunung Koromoy. Alah, dicegah mun gitu mah. Siras kaulan pika betus, kenang rupa anu karana pan diri tu. Aing geus jadi urang kahuripan hadina boga kewajiban bikin nyegah. Sing sawain gua ke Rusia kau ribat. Nyalah namun gitu si rasa ulah si nalilah hidung. Aing ngebaris nyegahnya sangkan mani nanti buka Rusia gitu. Kitu gerentes hati kisah hapi satu tas mani nabuga rasa. Jeng jadi salah seorang panggesi negara kahuripan. Jadi asa buka kewajiban gesa nyegah jala masajen. Muka lalang seh Rusia nunyaput makam Gunung Koromo. Waktosna seep di para mitra.